Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam innal ma'unata wa ma'unata kana lafad innal ma'unata. Innal ma'unata sanyanya ari pertulungan takti eta datang itu ma'unah minallahi ti Gusti Allah ala qadril mu'nati netepan kana ukuran kasusah. Wa anna sabra jin sanyana ari sabar yati eta datang itu sabru minallahi ti Gusti Allah ala qadril bala'i natapan kana ukuran cocoba. Wa awalu ma jeung ari mimiti na perkara yuda'u anu bakal disimpan itu ma fi mizanil abdi dina timbangan hiji hamba yaumal kiamati dina poe kiamah nafaqatuhu eta napakahna itu abdun ala ahlihi takula wargana abdun. Pakola sekandau kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idha kasurat kanalapan idha kasurat dimana-mana loba naon dunubul abdi pirang-pirang dosa na hamba ibtala tah muji atawa nyoba huka itu abdi saha Allahu Gusti Allah bilang iya li ku kula warga na liya gefirau karana supaya ngahampura Allah hak kaina eta dunub lahu pikan itu abdun. Faqala sallallahu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha sa'kana lapad innallaha sa'estuna Gusti Allah yuhibbu eta mikaras Allah al-abda ka hamba al-muta'afifa anu ngaraksa yaitu abdun aban kabab abal iyali ka bapak kula wargana. Faqala sallallahu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man bata kana lafad man bata man sing sahajal makna bata anu sara itu man mat'uban barina anu capek fi talabi ma'asyi auladihi dina neangan pirang-pirang kahirupan pirang-pirang budakna man bata tah sara itu man magfuran barina anu dihampura sahalahu eta man. Akulah serandau kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man tolaba kana lapad man tolaba man sing sahajal ma tolaba anu nyuprih itu man adunya kana dunya halalan kana anu halal pasti fafan jeng supaya ngaraksa itu man anil mas'alati tina barang penta wasakyan jeng lumaku ala iyalihi kana nganapakahan kulawargana man kata atupan jeng mikawlas ala jarihi tak tatanggana eman ja'a tah datang itu eman yaumal kiamati dina poe kiamah wawajuhu bari ari raraina eman kal komari eta sapertikeun bulan lailatul badri dina petingan purnama. Waman jeng sing sahajal mana tolaba anu neangan itu eman hakana itu nafakah halalan anu halal takasuran anu numpuk-numpuk harta mufakhiran barina anu sombong muro'ian tur anu riya lako tah bakal mendakan itu man Allah ka Gusti Allah yaumal kiamati dina lakia tah bakal manggihan man Allah ka Gusti Allah yaumal kiamati dina poe kiamah wahuwa bari ari Allah alaihi ka itu man godbanun eta anu mika benduk. Wa fi hadis Anas jeung eta tetep dicarioskeun dina hadis Anas qala nyarios Anas qultu ngucap kurunya Rasulullah hai Rasulullah al julusu ari diuk mau yali sarta kulawarga afdalu eta leuwih utama amil julusi atawa diuk fil masjid di masjid qala ngadawuh Nabi al julusu ari diuk al julusu kana lafal al julusu ari diuk saatan sakeudeung mau yali sarta kulawarga ahabu eta leuwih dipika cinta ilayya mungguh kami minal i'tikafi tibatan i'tikaf fi masjidi di masjid kami hada anu ieu. Kola nyarios Anas kultu ucap kuria Rasulullah hai Rasulullah annafaqatu ari napakah ala iyali ka kulawarga ahabu eta leuwih dipika cinta ilayya mungguh Gusti amin nafaqatu atawa nafaqah fi sabilillah di jalan Allah. Kala ngadawuh Nabi dirhamun kana lapan dirhamun dirhamun ari sadirham yunfiku anu nganapakah kan huka itu kana itu dirham sah rajul hiji lalaki ala iyalihi ka kulawarga na rajul ahabu eta leuwih dipika cinta ilayya mungguh kami min alfi dinarin tibatan 1000 dinar yunfiku anu nganapakah kan rajul huka na itu alfu dinar fi sabilillah di jalan Allah.
Waqala sareng dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati kana lafad inna fil jannati sanyana eta tetap di surga. Lagurupan yakin aya kamar yuri anu katingali naun zohiruha luarna itu guropan min batiniha tijerona itu guropan wa batinuha jeng ari jerona itu gurofan min zohiriha eta katingali tina zohirna itu gurofan kila dicarioskin waman jeng sahaja makna sakana anu nyicingan itu manha kana itu gurop ya Rasulullah ya Rasulullah. Kala ngadabuh Rasul alladzina kana lapan alladzina alladzina nyaita jalma-jalma yut'imuna anu mereka daharan itu ladzina atau amak kana kadaharan wa yutayibuna jeng ngaraluskan itu ladzina al-kalama kana omongan wa yudimuna jeng ngadarawamkan itu ladzina asyama kana puasa wa yabsyuna jeng ngamalasyurkan itu ladzina assalama kana maca salam wa yusalluna jeng sarolat itulah dina bilaili dina waktu peting penasu bari ari jama-jama niyamun eta anu sarare. Kalu nyarios para sahabat ya Rasulullah ya Rasulullah waman jeng sing sahaja makna waman jeng sahaja makna yutiku anu kadugaan itu man zalika kana eta padamelan. Kola nada ukang jeng Nabi man kola kana lafad man kola man sing sahaja makna kola anu ngucapkan itu man subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar kana lafad subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar faqad atoba mangkanya tages ngaluluskan itu maka nyata geus ngaluluskan itu siman al kalama kana caritaan waman jeung sing sahaja makna atau atama anu mere kadaharan itu man ahlahu ka kulawargana man faqad atama maka nyata geus mere kadaharan itu man atau ama kana kadaharan waman jeng sing sahaja mak soma anu puasa itu man Ramadona dina bulan Ramadon fakod adama mangka nyata geus ngalanggengkeun itu man asyama kana puasa waman jeng sing sahaja mak nak lakia anu manggihan itu man Allah akhahu kadulurna man yusallimu barina maca salam alaihi bari maca salam saha alaihi eta akho yusalli waman jinsin sajama lakia anu manggihan itu man akhohu kadulukna man yusallimu barina maca salam itu man alaihi ka eta akho fakon absya makanya tagis namasyurkan itu man assalamu kana salam waman jinsin sajama na sholat anu sholat itu man al isya'a kana isya'a al akhirati anu akhir wal fajro jeng kana sholat fajar fakod sholat mangka nyata ges sholat itu man bilaili dina waktu peting wan nasu bari ari jalma-jalma niyamun eta anu sarare ayil yahudu tegesna yahudi wan nasoro jeng nasroni wal majusi jeng majusi jika Allah wa'alam bisawab.